Anjing tidak mau tanah. Lah, punya jurig-jurig teu katempo. Heeh. Aing ngojek resep. Kasih anjing dengar naon. Anjing. Anjing. Seri anjing kamerana. Ah, si bos anjing gigit gitu. Ah, nuju naon nangkring gini. Ketemu aja. Action. Neng, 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 tenang aja. Nggak bakal digimanain. Sayang, aku mau minta izin, mau kerja ke luar negeri, negeri gitu. Negeri. Pekerjaannya mah kela, kela, kela. Salah, salah, salah. Satu, dua, action. Ah, Iwan geus mah jadi murid manca teh. Udah, serius ah. Satu, dua, action. Action gitu kan. Sok, action. Waduh kan. Action. Hah? Oh, Mak, tenang. Oh, sok siap. Duh. Oh, sok. Action. Action. Tes ilmu namanya geus kan. Namanya teh geus diajar ilmu naon. Dua, action. Yang Ya, bakal make ya. Ciri-ciri nama nu hiji. Ya Daruko, beli dua. Anjing beli dua nama. Nyan, nyantenya. Ya, yang mana anak muda? Ya, yang mana anak muda? Memangnya tengah akan bangku sekolah? Yuk, beli dua bungkus, dapat satu bungkus. Yuk, baca geura yuk, sing telik. Mah. Nyaho atuh da eta mah resiko pembeli da mah. Eta. Nyaho atuh da eta mah resiko dagang maneh. Nyaho atuh da eta mah resiko pembeli. Da resiko. Memang gue pikirin ya. Action. Mana mas beli bukunya sih? Gitu, Len. Action. Ah, anak muda. Action.